ieu? Eh, sia yang naon aing? Sia saha ieu? Aing bapana. Ini kan moal. Ini kan moal. Eh, pikeun we pikeun. Ya ame amat anjing. Aduh. Cok cok cok. Di sini. Ini parah nih. P. Ih, poek ieu mah poek. P. P. Anjing poek. Duh, pieu emang udah ek minta duitnya ke bapak urang. Yo, kacamata aing mah alus. Mahal. Yo, Mang. Kape alus-alus teh geus nilai teh. Geus lila teh geus aya satahun mah. Oh, alusnya we jang. KPZ 6 tah lamun Dharma hayang ulin ka dieu mawa awewe tuh foto-foto alus selfie tuh bisa. Lamun mau selingkuhan waras. Eh, atuh heueuh waras. Boga ka selingkuhan. Eueuh euy, pangnean deui. Bisi ek nyanyi bisa tuh di Z 6 mah. Heueuh di dieu mah alus suasanana ge. Alus bener. Minta duit, Pak. Nah, jeung naon atuh Sal? Hayang ngopi uing lapar euy. Mana, Bro? Bere Mang Doi bere. Karunya yang ngopi tahu loba duit mah. Oh, Nuhun nya. Mahi sih itu. Mahi. Parah cek aing hayang ngopi ge menta we ka kolot. Heeh, baru teh nya ayeuna mah. Ampun teh aing. Aing mah baheula keur ngora aing boro-boro aing menta ka kolot aing mah. Mang. Mulungan daun cengkeh aing mah yang jajan kita. Mang. Yo, Kumaha? Kela heula urang nyarita lamun misalkan mawa selingkuh, lahan ka dieu nya. Waras teu. Aing kudu boga awewe. Eueuh pugu. Yih, itu kumaha? Heeh, aing. Hayang awewe. Hayang, hayang. Edit CPU. Aya cepet. Ku aing dibere engke awewe nu denok pokonmu. Kieu. Wah, pokona mah. Anjing, pokona mah geus padodet. Dibere ku aing Heeh, siap. kalem. Ke, telepon Rahasia lah. sia. Siap. Di WH WH. Heeh. Siap. Siap. Pokoknya mah ku aing dibere nini omoh sia teh Dharma tadi. Penting mah aing duit we 100 kegantian ku aing dibere nini omoh kan bae nol. Yo, beli kopi hideung dua nya. Sanguna we dua porsi. Aduh, benar ya. Cah, ka batur mah teuing sabarati. Ieu alus ieu barang pokona mah. Padah ka maneh mere 100 oge nya. Heuh. Siap heuh. Ih, ih. Lah kumaha ieu kalah mere-mere kacamata. Nah disangka ek meuli kacamata kitu. Permisi, A. Abi belum makan dari pagi. Karunya euy can dahar budak. Ya, kantor desa mah tuh ditu. Ditu. Lain kantor desa sandahar budak teh ti isuk can aing ngamen. Sok we sok. Kenangan zaman bersekolah. Ayo maneh. Darah di mimpi kita bersanding atas kayangan. Tak akan bisa ku sentuh terus semalam. Terima kasih, A. Mohon mangga. Di malam pesta. Karunya heuh budak lah. Budak karunya itu keneh geus ngamen. Yo. Kata budak karunya, daekan di ngamen nya. Heeh, mod aing geus teu purun. Itu barudak leutik nu ngamen. Dari sawena tuh. Ada. Ada. Permisi, A. Panona alus, irung alus, biwir alus. Tidak kuat diharap digigir menipu. Bisa payu. Bang, ampun bang, ampun, bang, bang, ampun bang, bang, ampun, ampun bang, bang, ampun bang, Ini. Ampun bang, bang, ampun. Hei. Aya naon eta? Aya naon? Henteu, ah. Aya naon eta? Henteu. Kumaha ieu teh jang kumaha? Dipalak tadi nama lain sakieu, Pak. Hei. Bikeun. Ih, tadi naon ge sakitu. Henteu, nasi kieu. 100 habis ge. Henteu. Punten, Pak. Bohong, bohong. Leres. Bohong. Henteu, bang, henteu. Ini kan moal. Ini kan moal. Mana? Pikeun eta. Mana boga heula duit teu? Ih, pikeun we pikeun. Ya ame amat anjing. Aduh. Cok cok cok. Di sini. Lamun nanti ganggu deh laporan ke. Oh, siap, Saya. siap, siap. Yuk. Itu lah lupa ajak kelut. Aya aing mah takut oge. Hei. Anjing si goblok. Sia deui. Ah, cik yok atuh yok. Yo. Please and please yok. Jangan pahibu sama aku yok. Nah ngomong naon sia Samad? Tuh anjing. Erek mah tadi sia keur aya jalmana, lain oyun kudu kutang tang truk kacang teh jabor ku aing sia geura. Lah sia mah ngajak kudu aing. Maneh oh kawani, sia mah wanina ka aing ngumpul. Tadi be. Kudu aing lupa. Anjay. Narik can maneh? Si eta ka kacamata. Kasep aing nya. Ya, mana sih nariknya? Dua balik tadi ka kawali. Ah, ojek ah. Hayu hayu hayu. Duh, aing hayang ngisi. Sal. Ya. Narik ke muatan bapak teu kuat nyeri beuteung. Narik. Heeh. Abah tuh. Sia ka mana tarik tah? Saya mau ke air dulu ya. Uji we madang wae sia we. Acai head madang. Bungkus lah. Pokoknya wangannya ah pepet tapi. Oh, mana ieu teh? Kada poho, sia masuk digratiskeun aja awewe mah. Hah, gandeng. Ya Allah, Rabbi itu munjung ku aing ditarikna ya Allah. Menang rezeki si Isal euy poe ayeuna. Tapi keun wae lah. Keun wae di rezeki. Dilapis si mah doyok. Kerataan. Oh, royok, nam na nimbaho, nimbaho. Ah, ningali istri tuh tadi ka dieu bade gojek. Ayo, ah, ayo. Siap. Lain ningali istri teh abi milarian istri abi. Tadi teh keur ambek. Oh, ah burut. Alah ieu ah gampil obatna ieu. Ieu mah nya anu keterang abi ah. Engke tengah poe ereng-erengan nya. Poean Milarian istri abi. Eh, biasa we atuh. Istri abi milarian. Siap, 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 ojek mah. Siap, siap. Gas. Ya, ya. Abi mah milarian istri abi pun bojo. Oh, naik, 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 ayo. Pusing, pusing. Ah, anjing. Wah, balik. Budak sugan eta penumpangnya. Karunya teuing eta awewena euy. Wah, si Isa euy. Gede milik we ayeuna. Nah, di payunya. Jadi neng teh kieu kalah ka selingkuh. Siap jeung ngulang-ngulang. Selingkuh naon ah? Yo, maneh teh ieu teh apal pamajikan urang ieu teh dibawa ulin deui. Jih, jih, jih. Naon deui? Ngojek, Mang. Lah, ngojek-ngojek maneh mah kalah ka mawa ulin pamajikan urang. Ngojek. Kan mayar. Ngojek kumaha? Naon dia aya naon Iya aya? selingkuh jeung pamajikan urang dibawa ulin. Ngojek, Bang. Kumaha ieu? Mana kawan ieu? Aya kawan naon tuh? Ieu teh pamajikan urang dibawa ulin kitu ku ieu saha ieu? Eh, sia yang naon orang aing? Ieu saha ieu? Aing bapana. Oh, itu Pak. Ieu saha ieu? Eh, sia yang naon orang aing? Ieu saha ieu? Aing bapana. Oh, itu Pak.